This on? Yes. Go ahead. Go. Gosh. Gosh. Nida. Oh, lagu naon ieu? Kelah lagu naon? Korporasi. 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 No, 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 eta leuh. Oh, sok baikan di. Oh. Apal pan? Apal. Bisi poho rumpaka. Iya dia nya. Kelah ari ieu bener koperasi heula mitina pan? Koperasi. Pangkatan sorangan pan. Bendungan. Aduh, kesila tarang bodor teh. Bisa nya ya aduh, bodor. Sama tadi oke, tadi boli. Waduh, ini marah-marah. Anjir, dikit-dikit. Sidik. Eh, halo lagi. Urang teh dieu teh tiluan hungkul. Guys, kembali lagi bersama kami. Welcome back. Welcome back. Welcome back. Welcome back bersama Abdi. Abdi. Sarang Abi. Si Tria teh. Tria. Si Bona-Bona teh. Bona. Bona teh naon aupiu? Bodor sederhana. Oi. Mana witi sweet bonanja. Oh sanes teh nya. Si Lip, si Nir, si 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 Bolang. Si Bolang. Si Bolang. Ayeuna teh urang teh bade ngawihkeun lagu koperasi. Koperasi. Ieu teh ciptaan Mang Koko. Iya itu ciptaan Mang Koko itu. Ciptaan Mang Koko, Mang Koko, Mang Koko, Koko suara. Eta teh salah satu legendaris pisan dan Kang Abi mah eta menginspirasi. Inspirasi, menginspirasi pisan Kang Abi, kanggo urang-urang meureun nya. Laras pisan. Laras. Jadi lagu-lagu nanti seueur silip sinir si Loka, si Loka, Sasmita, si Loka kitu. Urang ieu weh, urang naon teh? Urang galindengkeun we halangkeun. Halangkeun wae. Lagu koperasi pangkatan abokir. Gas. Koperasi. Koperasi. Reg-reg pageuh jujur jembar pangurusna. Sampurna organisasi. Halus. Hitung tabah tur catet tur bukuna. Koperasi. Eta koperasi. Koperasi. Eta koperasi. Nyimpen duit tetep mayeng unggal bulan. Tongkap pohoan ula. Masing maranti unggal waktu jeng nyeng celengan. Namun tinimbang pake awunta duit dipake teuni. Mending diatur singta abah. Disimpen di koperasi. Cari pekerjaan eueuh diploma. Eh pan ayeuna mah aya ieu bisa nanti. Aya nu penting mah aya orang dalam. Arek tani sawah henteu boga. Jadi tukang copet sieun polisi. Tah. Lanjut ah, lanjut. Mun nganggur nagara rugi. Kasih tangtukna teus dirarancang. Doh. Koperasi bakal ngatur mere nginjem duit modal. Benar. Kasih letik nuker nganggur. Rek jadi tentara sieun ku mortir. Bodor mah eta. Ongko rek jadi tentara. Ayo ongko yang jadi tentara sieun ku mortir. Sieun ku mortir. Atuh moal payu jadi tentara teh. Moal payu atuh. Moal beuh atuh. Moal atuh. Jadi supir teu boga rebos. Ka mana wae pan ayeuna mah jaman teh atuh geus serba mudah ayeuna mah. Arek ngajin SIM. Arek mayar bisa. Arek non nem nyarepan film ster teboga dasi. Mun manggur nagara rugi. Lajeng asan jae. Tinimbang pake aunta duit dipake teuni. Pake slot we haben. Mending diatur singta abah.
disimpen di koperasi. Hayang sare tibra teboga imah. Aduh, kumaha eta yang sare? Tapi karunya sih. Karunya heuh. Karunya barudak-barudak urang ti Afrika. Eh, gitu. Ush. Nya. Nya apa nih? Kumaha eta? Los kahot. Harus bayar kontan. Tobat. Harus bayar kontan. Jaman baheula. Jaman ayeuna mah rek kabayang jaman baheula kiuris. Hah? Kamu siapa? Tah paling gitu. Milu jeung mitoha sok kegeleneng. Rek nyewa wang konci. Mata kung dipake selot wae. Koperasi kaharup nu tobat. Waduh, kamana eta tingali itu. Itu kaharup itu. Ngararancang pangwangunan keur ngaraksa jeung ngulungan ka urang-urang. Aduh benar. Rakyat nu kotong sogoro. Beres? Beres ya gitu. Aduh. Koperasi teh nulungan. Eta. Orang mangpaatkeun koperasi teh geus dijieun ku pamarentah teh. Nya bener daripada ayeuna. Teu puguh urang teh duit teh kudu ka mana nyalurkeun. Mending tabungkeun ka koperasi. Bisa nginjem duit ka koperasi daripada ka pinjol. Eta. Tong nyalahkeun pamarentah nya lamun misalkan duit teu bener teh kitu teh. Kan pamarentah mah geus mere jalur kitu teh. Oh, nya ka koperasi. Mane teh bawaanna teh Terus koperasi pek gitu tah bisi rek ieu nabung bisi rek pinjam pek tah. Pamarentah teh geus sisa dia. Urang bageur kumaha? Urang bageur kumaha? Urang mangpaatkeun segala fasilitas nu aya. Bener sih, daripada di korup non di erupsi. Naon erupsi teh? Korupsi. Oh. Ngah langsung we lah. Daripada dikorupsi mending nanti nyam ku urang. Bener. Diinjem. Oh, diinjem. Ya, syukur. Ai diinjem pasti dibalikeun deui atuh. Ya, nya kitu kitu. Ya, gitu kitu. Kumaha seremnya lagu ieu nya asli. Sadahari wang. Sadahari. Tuh. Entu nya. Da urang mah tadi nem. Nem teh naon? Nem teh naon? Nem teh. Ningali nem. SMP aya nem pan. Oh. Nah eta. Oh, ieu nilainya. Nilai kedisiplinan dan sebagainya pan kita meureun. Pas reknya jeung SIM teh urang teh pan dititah heula ngisian heula gitu. Eta jadi aya penilaian heula. Bener. Kamana wae sok salah sangka wae. Karek karti ku urang ieu. Heeh. Tadi non nu penting mah aya orang dalam. Dalam mun ayeuna di jerona eueuh jelema urang rek gawe ka mana. Bener. Punten bade ngalaman. Ieu tah. Saeutik teh mindset. Aduh ya Allah. Mindset dong suujon wae geura. Jadi kudu aya jelema di jerona. Mun jelema saha nu rek ngoperasikeun. Gitu. Mun nyari kucing. Bener. Gitu. Bener. Gitu. Guys. Biasanya. Nggak usah. Coba ting capruk. Guys. Bawa. Gitu. Iya lagu koperasi. Lagu mangkok fotonya. Terbaik parah. Pokok namanya mangkok koperasi parah. Ima ti abdi. Ti abdi. Sarang ti abdi. Atur kenuhun. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.